Leber kuajan kasakte mun geus nepi ka mangsana babarana karakayuan umur undur panutan umur undur kanu gaduh Saning yang widi mapan baya cilaka wis kena pati wis pinasti keresani yang widi mapan baya cilaka wis kena pati cilaka wis kena solendra katun pawarna Prabu Anom Suteja ngarangkul salami-lami nangisan babatang Meka Putara saparantos murubut cai soca nafsu Prabu Anom Suteja sumabda salbeting penggalih moal aya tungtungna bela sungkawa ku jalan dicengcerikan kapaksa Prabu Anom Suteja bade tanang pikeun males pati ka Gatotkaca. Satria Pinona konewani raya mengade. Satria Pinona konewani raya Raya mengadek Rabdada mapak Saulira
Bapak Kudarga Suta Patia Bapak Kudarga Suta Patia Purabaya setan bewala ela balai hutang pati dak bayar pati hutang lara dak bayar lara mati paman Mega Putara ye akang gantina anu bakamal kurang nektek leker mari angis nyen pepangangesan jam panutu mati paman Mega Putara sampean kudu mati ku akang emutilah kakang sutanya menang mikir nepi ka lila yang cerikan paman Mega Putara pati anu gede jasana ku sampean ditelasan patina kaula bade tubarus ai sampean jadi raja naon anu dibela diri akang jadi raja keur wibawa diri keur nyenangkeun diri upama dirina ruksak harta anu dibela ku sampean bisa pake ngabela diri tong loba carita sanajan nong trawelang lir kacang ningang kajang moal jadi anggapan pokona sampean tungkul kana lemah tangah kalangit papatkeun jam pepeh jam ieu menit ieu bahkan masing pati itu mekaning pelai. Teu mempan. Suteja ngalumpruk dina jagat kena dampaleun Raden Gatotkaca. Barang ngalumpruk dina jagat kauning aku ingkang Ibu Mahadewi Pertiwi ari margi ngajadikeun watak panas sanes panas satara seuneu nanging manasan kana manah ingkang Ibu Kapaksa Dewi Pertiwi muncul di lapisan bumi kaopa ratang demam mama nira bangga demang sarumang kulingan ya mama nira tangan demang serumang Sekar Wijaya yaku suma aduh anak ibu kasep Suteja kunaon sahan wani binasa urang mana non pangakhianat anak kaula menangatik tileletik nyupan tilemut ngusapan ti bubudak geus jeneng raja aya nu ngabinasa paingan sumeblak tapi tong salempang satungtung aya ibu asa waras tina kaning waluyat tina mandan
waras anak ibu lilir merbangun kayo ngimpen sare ya wong ngimpen sare lilir merbangun kayo ngimpen sare ya wong ngimpen sare kaget ningali ingkang neme prapta ingkang neme prapta solena katon pawarna kunaon anak ibu Suteja rumas eleh perang jeung saha sareng Gatotkaca naon si Gatotkaca mah teh wani nguhakaos lain kalanceuk ngagugat nagara naon pring cendani cenah sauna keng namut nya baheula di nyeum satena atuh meuni inget wae lain kitu teh nya di papantos mah kudu geus poho tong dibikeun sabab karugian numawi teu dipasihkeun ku putra alus ulah maksa Gatotkaca nah atuh lain pajukeun mega budara parantos mati bu kusaha ku Gatotkaca kejam kelengas kabirna si Purabaya kumawani aya nama ulah putus asa lawan deui ibu dek ngabantu ibu dek asup kana kurungan hidup nampilinginya meleungeun lempar batu samonyet tangan ngahaturkeun Dewi Pertiwi lomabat karena korungan ingkang putra Prabu Anom Suteja mangkodo mang mimiti milayang rana mangkodo mang mimiti milayang rana saparantos lebat kakurungan ingkang putra Prabu Anom Suteja Gatotkaca ditampiling kapidara dipalakan tampanan Gatotkaca bener maneh jago perang kurang barang ngalumpluk dina jagat ai Gatotkaca teh kancikan sabda pangrungu hartosna sabda carita pangrungu tiasa nguping teh katabihan kauning aku ingkang ibu kasumani Ratna Dewi Wararimi barang ingkang putra kapitara dipalagan enggat Dewi Wararimi lumpat katrajut Ratu Ayu Durespati jangkung alit campuran Ratu Ayu Durespati jangkung alit campureun niklaraina ngadaun seueur anak ibu Raden asa waras-waras ieu kekemen cinte wulung ibu waras lir marabangun lir
ya lawan kilir marbangun kaya memimpin sare ya lawan kaget tinggal ikan memet prapta nabiate nena Sekar Wijaya ya kusuma dedeting anak ibu kunaon Raden obat anjing ibu rumaos ele perang kusaha ku kakang Suteja umat ulah boga rasa eleh ku Suteja lain sabab dibantu ku inungna Dewi Pertiwi tapi tong salempang da moal aya bedana kanya kolot kanu jadi anak kitu Pertiwinya ka Suteja ibu ge nya ka hidep anakna jeung anakna inungna jeung inungna ibu dek ngabantu dek asup ngakurungan hidup mangkodomang ngimiti wilayah kana mangkodomang ngimiti wilayah rana mangkodomang mimiti wilayah rana sumurup maring ingkang putra Raden Gatotkaca Wadya dening laga parang kancikan ingkang ibu Dewi Arimi sareng Suteja kancikan ingkang ibu nyatana Dewa Pertiwi syarat sineretan banting penanting pamaring lemah kaluan ingkang ibu Dewi Pertiwi tina kurungan ingkang putra Gatotkaca kaluar ingkang ibu kasumaning ayu Ratna Dewi Warari paingan tagening dibantu ku bubuyutna Pertiwi moal aya bedana urang kanyaah kanu jadi anak sampean nyaah ka anak kaula ge sarua wara boga anak tarimi ngani kerajaan batur sabalikna anak sampean naon disebutna anu nginyebung mulangkeun sarua jeung nganyuk terana urang ngahutang tramayar payus disebut ratu panipuan raja pangarakan anjeun anu kudu ngawara nama kajeun ngahargungan haliringan kawas ngobrol jeung salaki ya Arimi memang baheula mah kudu nulung kanu butuhna langkanu susah nyangan kanu pekeun nganter kanu keung
bari nagana moal beunghar lamun teu tegakan nu miskin. Moal untung lamun teu ngarugikeun batur usaha mah tina jalan naon asa ulah tina jalan bener. Pantes da geuning diluluguan ku indungna. Teu naon? Anak jeung anak, indungna jeung indungna. Nah ada moal dipangajatkeun satunyang beas. Wani ka kaula, ora wani dening apa sakarapmu akula deni. Ieu teh daking Kangjeng Rama Begawan kawarna. Kaula ge teh daking Kangjeng Rama Begawan ke sarpah. Haling kasep haling. Mangga. Kasep haling. Seret sineredan. Banting penantiga lir muning rarakitan lir kuda papasangan areme lan pertib Dewi Arimbi tiba maring lemah ngaramu ingkang putra maksana bade nyuhunkeun pitulung ka Sri Mahapatra Kresna. Aduh kasep ayu urang minta tulung ka Tuang Rahayu. Kasep Raden anak ibu wayahna hidep ulah luntati ieu nagara satungtung sutejatan masrahkeun. dupi ibu bade ka mana? Sabab si Pertiwi bebeja kara Batara Kresna ibu gedeg unyukan ka Tuang Rama Kakang Arya Pratasena. Anak jeung anak inung jeung inung bapana jeung bapana sugan akina nepi jeung akina kade masing yatna sabab urang mah ngabela bebeneran aya paripaos genteng-genteng ulah dek potong ulah maneg di tengah-tengah maju terus pantrang munur wani ku bener omat urang ku salah mah kudu sieun Pirudam Parang katingali ku Kresna ninggal ingkang garwa Dewi Pertiwi kaget terima. Kunaon Pertiwi lulumpatan bijil kesang sakujur badan pakaian rangsak kunaon tiwas kaulanun rakyat teh parantos rebutan pati begalan nyawa sareng si Arimi naon soalna ya ngabela pun anak nah naon suteja karajaanana dianih anak urang dianih kumaha dianih tuh dasar pun anak kan dia sutaja kan. Naon pang Gatot Kaca menta nagara. Kawit nama sanes Gatot Kaca Arya Jong Bira Aji nanging nyanak serat ke ngadamel jadi Gatot Kaca. maksudna
badannya anak nagara pring cendani nan can dibikeun. aduh sadaya-daya Mangka baheula ama anu nginjeumna eta nagara jeung besan Prabu Boma Nalakasuma sugan teges dipulangkeun nepi ka ayeuna can dipulangkeun can untung dicokot ku maneh teh dibikeun nu mawi nalika di balitungkeun ku paman Mega Budar tong loba hitungan naon-naon lamun urang nyewa nagara 20 tahun nepi ka sabaraha puluh juta miliar lain maneh kudu minta ganti maneh kudu mere jeung kudu nganuhunkeun teu bisa moal bisa ngabela Pertiwi kajen Suteja anak urang salah teu bisa dibela kajen Gatotkaca anak Jaya Bratasena Yaya Arimi bener tetap ku akang moal disalahkeun akang pribadina anak ka Suteja tapi batarana moal deuk ngawilah-wilah ka anak pribadi jeung ka anak batur nu bener moal bisa disalahkeun nu salah moal bisa dibenerkeun adil ngaranna atuh Pertiwi ngarangkul ka ingkang putra Suteja kasepna boga bapa teueuh kabelaanana Raden tibatan ditulung kalah mentung hayu jeung ibu urang kaluar hayu teueuh kabelana sagala kalak macan aya nu ngakan anak tapi na tuang rama tega dah kidap parang Pertiwi cumrit ku Kresna teu ditulungan ngajadikeun watak panas ka uning aku ingkang Rama begawan Ekawarna prapta kaduarwati Mama niratang temang sewu manggulingan rana yang milayang rana wih kuyali nuhung pandita ingkang sakti ya ingkang sakti Solendra Katun Pawarna paingan hate sebelah seredeet si horeng teh anak kedinya nyeri ku salaki ayat kadua nulungan ieu makalah dicarekan hade goreng pamajikan hade goreng anak urang kudunya ka pribadi tibatan kabataraan Kresna Pertiwi moal aya nu ngabela kain coyang Suteja ka anak ama Pertiwi iwati ama ayeuna ama deuk asup kana kurungan salaki maneh Kresna sabab Kresna teh kapercaya ku dewa bisa nginjem jimat keur patina Gatotkaca ka para dewa pegawan Ekawana lumabat kasri mahabbatara lajeng begawan Ekawarna parantos lumabat ka Sri Mahabetara Kresna atuh Betara Kresna pabedo-bedo sareng pangajak begawan Ekawarna ceuk benerna Kresna Gatotkaca anu bener Suteja anu salah diajak ku Ekawarna kajin bener anak batur kajin salah anak sorangan kudu dibela ceuk benerna Kresna sanajan pribadina anak tapi salah sanajan dibela picilakaan ceuk pangajak Ekawarna upama teu dibela
geus cilaka anak mah yakin kolotna anu atuh lami-tilami pangajak Kresna kawon ku pangajak begawan ekawarna margi tadi ge bener sareng salah teh bandingan hiji 40 ai kana bener mangan ukur pribadi manusia nanging kana salah mah setan anu 40 teh ngaranjing atuh di dieu Kresna kapaksa jati kasilih ku Junti Kresna kasilih ku Ekawarna manusia kasilih ku setan nganti ka pertiwi suteja kaulamun ulah Kangjeng Rama satadina ama teh ngawarahkan jadi anak tapi ai geus kieu mah da kudu kumaha moal aya di nu ngabela iwati ama aya malah lajuanan be ama deka yang jagatna tadek men tapi patieun si Gatot Kaca di mana Gatot Kacayana kaula nun di alun-alun prajutisna keun ama dek menta pipatieun Gatot Kaca kayang jagatna ta kalawan dek ngareka carita sangkan yang jagatna ta percaya Kresna kabat kacat kacarioskeun jagatna tadi bale maret cukona aladal adik guru ulah kakang Panjenrada aduh adik guru aya naon ieu sawarga goncang rata-rata biasa kawah Candra di muka ngagolak bangsa kencana teryung hanggan daruan palerang balagada mas silamat nangkep saketeng dui belai malu kasuranan bangun ayak karaman anu tumimbang ka jagat sulalaya mangga tingali ku salira panjenengan tara-tara ti biasa sawarga goncang kawah Candra di muka ngagolak bangsa kencana daroyong hanggan daruan palerang balagada masa keteng silamat tangkep dui belai maluka gamelan silokanan tangga guluh daya nu nabah yakin aya karaman anu tumimbang bidadari bating jerit para batara bating kalacak aya naon cobi geura uning aku sareng panjenengan aya naon kita kadian Islam paingan aya incu urang saha Kresna dah kaula nun eyang tuh geni oh Kresnanya Kresna aya naon Kresna dah kaula nun eyang bade nguningakeun kajantenan di Marcapada aya kajadian naon Kresna kaula nun pun anak digugat nagarana ku Gatot Kaca malah patih Mega Budara ditelasan patina pun anak aina diudag-udag bade diala patina ku Gatot Kaca nah atuh Gatot Kaca lain ditewak lamunnya Gatot Kaca nyin kakacauan anu teu dipikahayang ku nagara bangsa nu mawi bujang-bujang ku tanaga dipentang ku cakrat tempan malah kuaya panjenengan ngarasa wiwirang hiji manusia gelar Batara teu tiasa newak Gatot Kaca
malah ieu teh mayunan Bratayuda margi ancaman Gatotkaca bade numpurkeun saturunan wayah panjenengan. Lamunnya Gatotkaca kitu aya pipatin Gatotkaca teh jimat lingkah kencana. Boro-boro kena kana jasadna lamun dibaledokeun kena kana kalangkangna tangtu Gatotkaca mati. Gerak kue yang urang cokot. Cinanda kumamrat batu kingalaras. Cinanda kumamrat batu kingalaras. Kresna parangku jagat nata di sanak ieu jimat lingga kencana kumargi pangajak Eka Warna ngaleos tanpa pernos ini tanpa pamit di sanak mabur ya lingga kencana. Waspada nirakaton mangwaspada nirakaton ya lawan mangwaspada nirakaton dewa pada nonton peperangan padan nah gening Kresna teh kitu nah di guru cekakang mah tuda sarira panjenengan anu lepat sakinten upami Gatotkaca nya kalakuanana kitu kumaha upami Gatotkaca teu jijienan Kresna nu puguh masalah suteja Gatotkaca disalahkeun ayeuna ku adi guru dipasiana mut lingga kencana ayeuna dipake maehan Gatotkaca mati saha nu katepuan anu masihan namut eta jimat. Tapi Kang manya Kresna ngabohong boro-boro Kresna urang ya ngabohong mah da manusia. Kang kumaha di guru? Nah atuh masihan pandangan teh sanes tadi. Manawi tadi guru moal gumampang percaya ka Kresna upami teu acan aya Gatotkaca kalawan can aya saksi anu nyata. Cobi ayeuna Gatotkaca mati saha kenu kadina Kakang Ismaya Kang Semar teh aya di guru teh aya saha geuning pametos nafsu ngajorag ka Suralaya sakinten upami Kakang Semarna wungkul eta sareng para putrana geuning kapungkur ge ku si gareng mekar si sarila panjenengan kursi para dewa dikihan tapi moal Kang kumaha geletuk batuna kecepur caina be mangga Kresna di awang-awang kumalayang parang dumugi ka prajutisna yakin Gatotkaca aya nganti ka salapeting wertaya paingan nya geuning Gatotkaca teh aya di alun-alun prajutisna Purabaya tampanan ieu lingkah kencana borokeun jasad sanajan kana kalangkang maneh bisa mati hap barang Gatotkaca dipalengpeng ku lingkah kencana nemasing pati tumekaning pelayang ngalumpruk di alun-alun prajutisna sakala tipake ngayuga raka dalem kang tumiba Gusti moal aya nu nyangka maneh paeh ku ka ulah Gatotkaca
Sapratanipun Abimanyu kairing semalurah kuda pawana astra jingga udawala nalagareng hanya kal dongkapna telat katrajuti. Wah Semar wah itu di alun-alun naon manuk ngagimu diluh cobi-cobi caketan barang dicaketan ku Abimanyu ingrai manukna mereka tingali ayah papatang gatot kaca ngarang kusah gening itu kakang gatot kaca kusah ayana epot ulu juragan anom damang anu hujang juragan anom aduh Pak Juragan Anom
Pinasti kerasaning yang widi mapan baya wis pinasti kerasaning yang widi mapan baya cilaka wis kena pati wis kena pati lawan Sulendra katon pawarna Semar aduh ayana Kakang Gatot Kaca kunaon wah cobi urang parios ya kunaon Pak teu diduga manawi aya naon manuk lagi muluk sore bukan papatang Kakang Gatot Kaca hanya ka urang telat dongkapna Sepot cek dewek ke ulah guyon teuing geuning tina gumira teh jadi duka. Gawaya aduh jang juragan Anom. Aduh juragan Anom. Cing Anom urang parios heula nah matina juragan Anom teh ku panah ku ilmu atawa ku perang biasa barangku semarat uninga aya jimat dina jasad Gatot Kaca Semar ngandika bari kumujang salbetingan tagening Anom wa uninga ye jimat naon ye duka epot nyaho kana jimat ye nyaho jimat naon ye teuing ilaing dewala oh upami teu lepat malaras ilaing gareng abdi teu terang ieu teh ngaranna Lingga Kencana. Budak tidak make celana. Torek pisan ti tukang kukuring kadenge buah leunca. Lain rumpah-rampah. Ieu teh anu kagunganna teh sanes jore-jore. Saha Bapak Mang Silai Mang Kuring Cai Manik Maya jagat nata ti Sulalaya ieu dewa teh condong ka kresna percaya ka sabelah pihak teu awaseun yen dina taar Gusti Batara aya nu santer nyata panyakitna ayeuna Anom kedah ngantosan di dieu wa bade ungah ka Sulalaya dewa teu tanggung jawab diburak bari ku atina kadewana antos haturan Kakang Ismaya alah haturan Kang katarima sareng saha sorangan maksad akang deuk tumanya jimat naon ieu Lingga Kencana anu saha nu kaula nah aya di Marcapada ditamutkeun ka saha ka Kresna keur naon panginjem jimat kenelasan Pati Gatot Kaca nah make dibere sabab Gatot Kaca ngadegen Bratayuda geus ngagugat nagara ieu Juragan Anom Gatot Kaca teh lain meta nagara ngagugat nagara Pring Cendani
anu salah mah putra Kresna Suteja nyinyim nagara dipenta teu mulangkeun gampang percaya turun lamun teu tanggung jawab teu bisa ngaresekeun ieu diburak-balik tina kadewari. Aduh Kakang Ismail cicing tong temang saya semua tukang muak kang turun sok turun mangga kang ayo Kresna bade mudun parantos dipapag ku Bima anu nampi wartos ti ingkang garwa Kusumaning Ayu Ratna Dewi Arim. Lem jotos dening kuku pancenaku mampus jiwamu. Parang Kresna dipalangkeun ku Bima kaluar begawan kawan. Bima peot sote kulit ompong sote huntu muawani berbuat lamun teu tanggung jawab akibatna. Maju Bima. Parang katingali ku Semar munur agan munur. Ieu mah sanes pitaningan juragan ageng sareng abdi geura. Bapana jeung bapana, akina jeung akina. Nah, da moal ngejat satanyeur beas. Cing trok tewak tah. Hap ya taya. Kang ieu ka dia. Kadinya Kang tah ieu tah mah. Ieu Kang tah. Hah. Sok asupkeun deui jurus teh. Aduh tah. Lang. Aduh. Hup. Aduh Kang Semarta ciduh kudu kitu. Lain euy. Bapak usik-usikna mah cukup ya euy. Lain kuleungeun sabelah. Eta peureup bapak 5 meter mah tuh. Eka warna. Gotong epot. Barang cengkak di ciduhan kelepak. Mana juragan Anom Gatot Kaca? Lain aina waktuna ke dina Jaya Perwangsa. Anom kulit waru hanggan daru turunut. Truk. Wah, emut. Mangga. Kadewa tuh kadewa. Kajakarta tah mangga. Kempel. Bade direngsekeun ku dewa. Mana ayeuna? Gusti Kresna teh. Da ieu mah teu boga dosa ieu nu kurang ajar mah si Eka Warna ieu. Gusti Batara asal waras tina kading mulia tina mandan kulit waru hanggan daru turunut. Aduh, Kakang Semar. Mangga kadewa. Urang rengsekeun canak tuang putra Agan Suteja. Mangga Kang. Mangga. Gatot Kaca bat iya Suteja kaula nun ejang Arimi kaula nun ejang Pertiwi kaula nun ejang Bima Kresna kaula nun ejang Eka Warna kula iya ayeuna kulantaran saksina Kakang Semar oge
Nagara Pring Cendani yakin menangi nyemti Prabu Arima. Ayeuna lamun hayang salamet kudu dipasrahkeun. Suteja pasrahkeun. Mangga Kangjeng Rama sok kasih pasrahkeun. Gatot segera tarima. Mangga Kangjeng Hayang sok ratin tampi. Tarima tut. Lamun teu masrahkeun adukeun ku dewa. Anak aing si Gatot jeung anak si Kakang Kresna Suteja. Pamajikan si Kresna jeung pamajikan aing Sarimi. Bapana jeung bapana. Si Dabuk Semar jeung Sekabana. Mangga dipreungkeun. Teu wantun Kang Semar, teu wantun Kang Semar. Hayu sieuneun ku bapa mah nya. Sieun ku bapaknya. Aduh, ampun Kang Jemar. Tak jadi ieu teh nu salah teh saha? Cing tanggapan dewa. Ieu mah nu salah Eka Warna. Sabab Kresna geus mageuhan kabataran diganggu kabataranana ku Eka Warna. Ayeuna pegawan Eka Warna geus sidik salah anu jadi bebet rujit inung lusuh. Ieu mah kudu dihukum di Sulalaya satungtung can babalik pikir ulah wara mulang ka marca pada mangga kang urang canak. Mangga di guru. Sok Kresna geus sewang-sewangan lamun aya pututna eyang anu bakal nangkep hidup tapi no damel kaula nun. Carios rebutan benteng sarnaos bari disingket dapuguh mung ukur 3 jam nanging dicanak ringkesna ieu carios cu carios parantos tutup mangga urang sasanti leureuh bari mikir lampah urang anu bade dongkap bobo sapanon carang sapakan kacaletot omong ti sedat eta hapunten di dalang pasinen katut piaga atuh kanu ngadalangukeun umumna ka MTR rekor khususna atuh kalepatan ka dulur-dulur urang seniman sedewati agung cukup umur dan Jemar hapunten anu kembang pinetik sedang anyar mekar sinembaran sari merdeka